Sampurasun Wadia Balad ATE official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku Qobul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa, diiring ku kadeudeuh ka Nyaah Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadanget ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana, nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita si Openg Sesen Siluman Gunung Ceremai. Ayeuna kantun bagian anu ka 33 nanya pamiarsa. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Acek Yeni ti Palihan Majalengka. Kangge Acek Yeni ngahaturkeun rewu nuhun laksaketi kabingahan, rehna parantos ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina tepas ATE official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe kantun subscribe heula. Ngarah langkung pogot sareng langkung sumanget deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nging hilap di like di komennya nu saseueur-seueurna. Laina naon mamang masok bingah gitunya upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Atuh ngarah teh nyangkolong tingkana waktos sumangga ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng si Openg bagian anu ka 23 na. Kumaha salajengna sor cikopina betot simbutna par samakna pagean heula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel-uzelan di tengah jalan tumpak dung dung das. Rek ngamana ngangwirsa Ceuk Nyimas Ratna Kumala anu sorana oge jadi robah ngirung jiga sora juri. Padahal ceuk rarasaan Nyimas Ratna Kumala mah nyaritana teh biasa bae henteu ngirung. Oh, ampun rig ampun aduh ulang ngaganggu kakak uing rig cek si Wirsa kituna teh bari wer-wer ki awahing ku sieun. Ari Nyimas Ratna Kumala harita katempo ngageuleuyeung maju ngadeukeutan ka si Wirsa. iya nguring Nyimas Ratna Kumala lain ngangwirsa teh mogoh Kang Uing. Cek Nyimas Ratna Kumala deui. Najan bari jeung sieun si Wirsa panasaran hayang nyaho rupa jurig nu aya di hareupeunana siga kumaha. Harita si Wirsa nilik-nilik kana rupa Nyimas Ratna Kumala. Barang ditelek-telek gebeg. Si Wirsa ngagebeg kaget sebab katenjo
Beungeut Nyi Mas Ratna Kumala anu kacaangan ku cahaya damar sewu teh. Rupana najan masih katingali geulis tapi beungeutna katempo sepapias siga teh getihan. Jeung katingali aya sihung anu rangeteng dina gigir-gigir huntuna. Nyi Mas, ieu teh Nyi Mas Ratna ieu teh. Cek si Wirsa maksakeun maneh tumanya. Bener, ngulah Nyi Mas Ratna Ngumala ngayu ngurang momongohan mang nyenah ngakang neh mongoh kang uing hayu ngurang momongohan. Cek Nyi Mas Ratna Ngumala. Muhun maksad deh muhun. Cek si Wirsa. Sabab rumasa dirina kungsi kaedanan ku Nyi Mas Ratna Kumala. Ari ayeuna heug jalmana aya di hareupeun pisan jeung ukur sorangan. Henteu siga bareto anu sok dikawal ku para badegana. Geuleyeung deui harita Nyi Mas Ratna Kumala ngageuleyeung ngadeuketan. Jika nu hayang ngulinkeun heula ka si Wirsa samemeh di alapatina. Geuleyeung kap leungeun si Wirsa dicekel. Atuh puguh si Wirsa mani ngadegdeg aya rasa sieun jeung rasa bungah dina hatena. Bungahna sabab manehna dicepeng ku awe geulis. Sieuna ku sabab cepengan Nyi Mas Ratna Kumala lain haneut nu aya ngadon tiis nyelecep. Aduh, akhirna aing laksana yeuh bisa ngaragap nu geulis anu dipikahayang ti babareto mula. Gerantes hate si Wirsa. Ngayu Kang, ngarungang ngurang nganitu ngurang ngongonoan jeung ngula Kang. Cek Nyi Mas Ratna Kumala ngajakan indit bari ngabedol leungeun si Wirsa. Geuleyeung si Wirsa tuluy dibawa ngageuleyeung dibawa maju ninggalkeun eta tempat. Dibawa ka tempat anu rada sunyi jeung kayana poek. Jantung si Wirsa ngadadak ratug tutunggulan, hatena lelenyapan. Rasa bungah jeung rasa sieun pagaliwota aduk ngajadi hiji. Harita si Wirsa dibawa ka deukeuteun tangkalimus anu dihandapna aya bangku awi. Sisieun balong paragi niis Nyi Mas Ratna Kumala lamun wanci beurang tiba heula waktu keur hirup. Aduh buah aing rek dibere jurus entep sendok jeung gebreg limus imah yeuh. Aduh cek si Wirsa anu sapada harita nafsu kalakianana kahudang si otongna geus mimiti antung-antungan. Nyok ngeranyalik Ngang, ngeranyalik di dieu. Cek Nyi Mas Ratna Kumala ngajak diuk dina bangku awi ka si Wirsa. Gek Nyi Mas Ratna Kumala diuk dina eta bangku. Si Wirsa oge gek nurutan ngilu diuk gigireun Nyi Mas Ratna Kumala. Harita si Wirsa awakna rada ngaleper, ongkos sieun tapi bunga jeung panasaran. Sieun lantaran Nyi Mas Ratna Kumala teh beda ieu mah aya sihungan jabasorana ngirung. Tapi bunga lantaran dirina kungsi kaedanan nya ayeuna oge masih keneh bogoh, dadana terus ngaguru, jajantungna beuki ratu. Nyi Mas, akang teh bogoh pisan kasaliran Nyi Mas di kapungkur mula. Aduh, kenging teu upami akang nyium salira Nyi Mas. Cek si Wirsa
sorana geus harosos. Kitu teh leungeunna bari ngaragamang kana cangkeng lengikna Nyimas Rata kumaha. Mangga ngaka ngoyong nginyum mah mangga ngonyong nginyum ngaon ngonyong nginyum mimi ngatawa miwir ngagang. Cek Nyimas Rata kumaha bari nunjuk kana pipi jeung kana bibirna. Atuh pogoe si Wirsa hatena mending ngalegedahi. Rasana asa ngapung ka awang-awang. Alam dunia asa ngalegaan bari asa nu sorangan. Mohon nyium kana pipi we heula Nyimas. Moh. Si Wirsa teu asa-asa deui langsung nyium pipi Nyimas Rata kumaha 2 kali. Najan karasana nyecep tiis asa nyium layon, tapi cukup pikeun pamuas nafsuna. Nyimas Rata kumaha ngantep kitu wae dituturkeun ka hayang si Wirsa. Sabab dina hatena aya rasa karunya saeutik sampai si Wirsa ditumbalkeun. Sampai si Wirsa ditumbalkeun huluna ka guruna rek dibungahkeun heula. Harita si Wirsa leungeunna beuki bangor, beuki ngaragamang ngusapan kana tonggong. Sedengkeun beungeutna nyohcor nyiuman kana beungeut Nyimas Rata kumaha. Dipapai tina pipi kana biwir, meh diletak-letak wae. Ari Nyimas Rata kumaha sajongjongan mah ukur pasrah dikitu dikieu ku si Wirsa teh. Tapi akhirna Nyimas Rata kumaha ngagunakeun kakuatanana hiung sepasang leungeun Nyimas Rata kumaha newak beung si Wirsa. Geus kitu teu anta parah deui beung si Wirsa dirabut satarikna hiung precer. Sirah si Wirsa dirabut dina beungna meuni siga nu ngarabut hulu wayang wae. Getih meuni mancer. Si Wirsa teu kaburu ngoceak ukur panon anu bolotot rajeng letahna anu ngelel. Getih meuni nyebrot dina sirah anu coplok. Nyimas Rata kumaha seuri nyerihil. Geus kitu keuyeubang kalayang. Nyimas Rata kumaha ngalayang ka Jomantara bari mawa hulu si Wirsa. Kalayang belesat. Cilegedeg ngan sakadapan oge Nyimas Rata kumaha geus aya di hareupeun Guha Walet nu aya di puncrut Gunung Ceremai. Geuleyeung harita Nyimas Rata kumaha ngageuleyeung nuju asup ka jero guha. Jeleg napakeun sukuna persis di hareupeun batu anu mangrupa makam Nini Guru. Harita sirah si Wirsa anu masih nyarak celakan ku getih seger. Harita diantung-antungkeun luhureun batu. Getihna ngucur maseuhan batu tetengger Nini Guru. Barang keur kitu batu anu dikucuran getih si Wirsa teh ngadadak ngekebur hurung. Basat gregeg. Harita batu teh beulah selebung kaluar haseup. Tuluy tina jero batu aya saurang jirim nu kaluar launan, jirim Nini-Nini anu disebut ku Nyimas Rata kumaha mah Nini Guru alias Nyi Pelet. Syukur geulis, syukur hidup geus nedunan pamenta ti Nini. Getih jajaka karasana seger kana awak Nini. Ayeuna Nini bakal nedunan kana janji Nini nyaeta bakal nambahan kekuatan dinu aya di diri hidup. Cek Nini Guru. Mangga Nini
amni ngiringan. Tembal Nyimas Ratna Kumala. Sok tunda heula eta hulu teh. Ayeuna tamprakeun dampaleungeun hidup. Hidup kunini rek ditambahan ilmu ngarah nambah kekuatan. Cek Nini Guru. Nyimas Ratna Kumala nurut. Tuluy cek nyimpen sirah si Wirsa. Geus kitu namprakeun sapasang leungeunna. Ari Nini Guru nungkupkeun leungeunna di saluhureun leungeun Nyimas Ratna Kumala. Teu lila ter leungeun Nini Guru katempo ngageter. Geus kitu leungeunna ngadadak ngagebur hurung. Tal diantalkeun kana leungeun Nyimas Ratna Kumala. Sapada harita leungeun Nyimas Ratna Kumala oge jadi hurung. Tapi teu lila tuluy pas parem deui. Geus Nyai cukup. Ayeuna ilmu hidup geus nambahan. Sabagean nyawa nini oge geus pindah kana awak hidup. Hartina naon bae anu dilakukeun ku hidup bakal karasa oge ku nini. Cek Nini Guru. Hatur nuhun Nini. Amni senjatumut kana sadaya palentah ti Nini. Nu mending amni tiasa nganuh kakuatan keur malas pati kumargi jalmi anu rek dibalas ku abdi teh sanes jalmi biasa. Tapi saurang jago kaluaran paguron tatar kulon Nyai Guru. Cek Nyimas Ratna Kumala. Kaharti kunini oge Nyai. Engke lamun hidup geus sampurna ngawaris sakabeh ilmu nini, mangka hidup bakal jadi makhluk anu panghebatna. Sakabeh bangsa manusia jeung bangsa siluman najan nu gagah sakti mandraguna moal aya saurang oge nu mampu nandingan kana kakuatan hidup Nyai. Hatur nuhun Nini Guru, hatur nuhun. Cacap nyarita kitu Nini Guru anu mangrupa ratuna siluman anu ngageugeuh Gunung Cermai. Harita lalaunan asup deui ka jero batu. Geus kitu batu teh nutup tuluy rapat deui kaayaan di eta guha jadi poe. Para wargi sadayana. Ayeuna urang caturkeun dina poe isukna. Wanci isuk-isuk di lemur sangkan urip. Harita palebe maksud rek ngahudangkeun anakna nyaeta si Wirsa anu peuting mi hape bako tapi teu katampa we ku dirina. Maksakeun maneh harita ngagedor panto kamar anakna. Jang, yo, Wirsa, Jang, yo, udang Jang, subuh, geus beurang yo, Jang, hei, Jang, subuh, beurang, cek palebe. Tapi sanggeus digedor, teu nu nembalan. Kebluk deui aduh anak aing teh si Wirsa. Beuting teuing meureun ulina. Aing nepi ka sarena ngadaguan bako. Cek palebe ku kulutus. Keur kitu ambu lebe norojol karek tas beres salat subuh. Buukna anu ngarumbai baseuh keneh da geus biasa hari isuk Jumaah mah. Sok mandi tanginas teuing. Ya, sok mandi tanginas teuing pedah tas naon. Pok ambu lebe nyarita.
Keun ku kami digeingkeunana apana? Cuka itu. Apa mah bisirek calik mah engke ku kami dipanggilkeun Cikopi. Cek Ambu Lebe. Nya sok atuh hudangkeun ku ambuna. Sugan ari ku indungna mah babari udang da si Wirsa teh. Cek Palebe bari tuluy ngaleos. Ari Ambu Lebe harita langsung mukakeun panto kamar anakna. Barang brai panto dibuka, sing horeng di jero kamar teh subung kosong taya sasaha. Apana? Geuning teh aya si Ujang teh apana? Cek Bu Lebe ngajorowo. Atuh Palebe anu rek kaluar teh teu tulus, tuluy balik deui ka kamar anakna. Kamana cenah budak teh? Apan biasana oge sareke ene waya kieu mah. Cek Palebe. Moal kitu ngendong mah di Mang Dedi apana? Nya teuing atuh. Da tadi beuting teh bebejana marek ulin ka warung Maeno. Samala bapa oge nitip nganjuk bako di dagoan nepi ka beuting, nepi ka tunduna, tapi taya balik-balik eta budak teh. Duh, ngariwangkeun pisan atuh budak teh. Cek atuh teh angka itu apana? Ah, keun bae. Engke oge balik ku sorangan dalain budak lemet ieu anu urang teh geus dewasa. Cek Palebe. Palebe jeung bojona akhirna ukur sing harulang. Tapi hate mah karasa asa beda. Asa sebelakan we siga anu mawa tanggara teu hade. Tapi akhirna mah koloyong Palebe ngoloyong arek kaluar imah. Maksudna rek ngadaweung dina golodog nungguan braina beurang. Ari Ambu Lebe ngaleos ka dapur arek mirunseun. Sedangkeun di jalan lembur anu muruk ka palebah balong jenat najuragan Surya anu deukeuteun tang Kalimus teh. Harita ya saurang jalma nyaeta Mang Ujang anu keur leumpang balik ti Masigit. Balikna make sendal anyar padahal mangkatna mah make sendal butut. Balikna ngahaja jalan dinya ngarah bari mulung buah limus. Da kaparangan harita teh keur memejeuna leubeut. Sabab lamun isu keneh mah tas can dipulung ku batur pasti limus teh bakal pabalatak. Mang Ujang teh ieu apaleun lamun dihandapeun tang Kalimus teh peutingna tas aya kajadian Rajapati. Nyaeta si Wirsa anu dibinasa ku Nyi Mas Ratna Kumala. Ayeuna layona ngajalapang dihandapeun tang Kalimus dina kayaan buntung huluna. Lamun seug Mang Ujang apal di dinya aya layon jalma, geus pasti Mang Ujang moal daek mulang punten, Mang Ujang moal daek mulung limus ka palebah dinya. Duh, poho deui euy teu mawa wadahna ieu teh. Pasti menang loba ieu ari mulung aya kieu mah ieu. Bari limus di dinya mah aramis euy. Aduh, poho aing lah teu mawa kaneron tadi teh euy. Cek Mang Ujang ngomong sorangan bari leumpangna digancangkeun. Kudu lumpat ya bisi kapiheulaan ku bahar mak ke beakeun aing moal kabagean. Cek Mang Ujang deui tuluy ngabereng-beng lumpat padahal dina kayaan masih poek carang cangtihan. Bubuhan aya di tutugan gunung najan geus liwat ti wayah subuh tapi kayaan masih poek sabab loba tatangkalan anu jarangkung. Akhirna jog Mang Ujang anjog ka palebah tang Kalimus. Teu nolih kana rasa kacape, gancang Mang Ujang dodongkoan bari ungas ingus ngambeuan seungitna limus. Ari geus kaambe palebah seungitna langsung uyup ayap ngarampaan, gep kacagap limus aya hiji bari geus rada hipuk. Kap langsung diwadahan kana sarung. Teu lila gep deui ka panggih hiji, langsung diwadahan deui kana sarung. Menang sabaraha siki
hate Mang Ujang meuni bunga. Geus kacipta balik ka imah teh bakal hasil mawa limus bisa keur mahugi sawareh ka Mahdika. Harita Mang Ujang dodongkoan deui bari ungas ingus ungsa angse. Sedengkeun leungeunna uyup ayak gep nyagap dua siki anu semu genyal-genyal. Aduh, alhamdulillah euy. Ayeuna mah menang dua sakaligus limus teh. Ngan rada laleutik mah yeuh. Dasar rezeki aki-aki soleh yeuh. Cek Mang Ujang dina hatena. Nu genyal-genyal dua siki anu disangka limus teh gancang harita dibedol. Tapi teu kabedol siga anu napal. Napal kana jukut di mah yeuh. Aduh. Na limusna naon cenah yeuh? Dibedol teh meuni teuas-teuas tinggi. Aduh lihat ieu aduh. Cek Mang Ujang bari ngagugunyeng limus anu page. Alah, limus hamja dah. Na limus naon atuh ieu teh yeuh? Keun lah. Engke diteang deui ari geus rada caang mah ku aing. Aduh, pageuh ieu. Cek Mang Ujang bari tuluy ngalengkah ngadeukeutan bangku anu urut tadi peuting dipake dariuk ku si Warasa jeung Nyi Mas Ratna Kumala. Teu kudu lila ngadagoan caang sabab akhirna berai-berai ngebrak caang katojo ku cahaya srangenge anu geus mencar di behwetan. Mang Ujang ningali ka pelebah tadi dirina nimu limus. Barang bre Mang Ujang meuni buncelik sabab handapeun tanggal limus deukeut bebangkuan. Katingali aya waruga saurang jalma teu make calana bari taya sirahan. Atuh koceak. Mang Ujang ngoceak tuluy berengbeng teh lumpat. Limus anu meunang mulungan teh nepi ka plakluk maluragan di tengah jalan. Tulung. Aya layon. Tulung, aya layon. Cuk Mang Ujang gogorowokan nyebut-nyebut aya layon. Atuh urang lembur jadi pahibut paciweuh kala luar ti imahna masing-masing. Geus kitu ting berengbeng ngudag-udag Mang Ujang anu lumpat. Aya naon Mang? Aya naon? Cek Mang Sandi bari loncat megatan jalan Mang Ujang. Reng, Mang Ujang ngarandeg, napas tengah hegak panonna bolotot. Aya layon, dieu aya layon. Aya layon tuh di handapeun tanggal limus aya layon. Cek Mang Ujang. Nu bener Mang nu bener Mang. Cek Mang Sandi, siga anu teh percaya. Teu percaya mah jeung we tenjo ka itu kesorangan Cek Mang Ujang. Keur kitu jol-jol urang lembur nyalampeurkeun. Kabehana nanya ka Mang Ujang, ku pananya nu sarua nyebutkeun aya naon. Ku Mang Ujang dijawab yen di handapeun tangkal limus aya layon bari huluan. Anu tas nepungan Mang Ujang tuluy pabeja-beja nepi ka akhirna beja teh nepi ka Pakuwu, ka Pak RT jeung ka para inohong. Malah eta beja nepi oge ka palebe. Atuh Pakuwu gancang leumpang pangheulana muru ka pelebah tangkal limus. Dituturkeun ku abringan urang lembur anu ngarasa panasaran hayang ngabuktikeun nah bener jeung henteu aya layon handapeun tangkal limus milik jenatna Juragan Surya. Barang salarea jog anjog nepi ka pelebah tangkal limus. Kebeg kabehanana pada ngakebeg jeung ngajenghok panonna marolotot sabab ningali pamandangan anu pikagilaeun. Bener pisan dina handapeun tangkal limus aya layon bari eueuh huluan. Getih kental keneh katempo ngabayabah gigireun eta layon. Innalillahi
wa inna ilaihi rajiun. Nyalayon saha ieu teh? Ceuk Paku bari muterkeun paneutepna ka warga Pilemburan anu kaparangan araya di dinya. Salarea baralem taya nu wani ngajawab. Sabab layon teh uhuluan, jadi rada sulit nangtukeun layon saha sabenerna. Aya nu rada apal oge, tapi teu wani ngomong sabab bisi nyalahan. Urang lembur beuki lila tuluy ting torojol, beuki lila beuki ngagimbung ngaliud ngurilingan si layon menising seleket hayang ningali ti kadeuketan. Tapi saurang oge tacan aya nu wani nangtukeun eta teh layon saha. Ari anu curiga mah beuki loba, sabab beuki beurang beuki katenjo eta layon pangawakanana ku para warga Pilemburan katebak jiga pangawakan si Wirsa. Keur kitu no atuh ari ujug-ujug eueuh waktosna kabujeng seep wadia balad ATE ofisial keun atunya. Ieu dongeng teh urang cekapkeun we heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang saja amit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.